hayang aing ka puncak gunung tapi kumaha carana yeuh. Si bagawe keur naon? Keur ngalamun deui wae kitu teh jelema teh. Sakieu endah nanya ciptaan Allah mah. Moal siga HP zaman ayeuna aya buatan Cina teuing Cina mah. Moal mampu sigana lamun ieu buatan. Ngomong sorangan aya si laing bah. Lain ngomong sorangan. Naon? Keur ngabayangkeun kitu ieu alam dunia sakieu endahna. Kumaha? Abah keur naon merhatikeun itu gunung. Sakitu endahna ieu. Ngejegir kan lamun HP mah buatan Cina sok babarian ruksak. Tapi ieu mah kersaning Allah, ciptaan Allah. Endahnya. Buat endah. Terus kumaha bah? Cipta eta kabayang. Hayang aing teh ka puncakna. Itu Kayaknya tinggal atuh. ti kajauhan wae endah gitu teh. Terus Lamun ti kadeuketan kumaha nya? nya jauh we blagug atuh. Gobloknya. Setannya. Lain mah jelaskeun ka aing. Merhatikeun gunungnya kumaha. Kalah dijengkangkeun aing. Aduh. Cangkeng. Mana ge ka gunung mah jauh, blagug. Lieur mikiran si aing mah. Balik aing mah. Iya, yang belut yeuh. Tuhan euy. Aji kolot aing mah loba belutna di dieu teh. Ieu mah weuhan. Weuhan dieu mah euy tuh. Aing geus di dieu ngaprak ka dieu can menang-menang belut. Kenaon, Bah? Woi, Aya di kebon. aing teh penasaran pedah loba liang. Di sawah wae pan sok loba belut. Tapi raku di dieu eueuh. Dina sawah nu baseuh. Sugan dina garing mah tu ayaan. Caritana itu naon ngalabelut. Heeh. Abah sakola teh pun kena binaros. Saya ingat abah mah sakola ngan menteri rasaan mah semet gapura. Oh, sarua paingan haneut. Abah belegug. Kami bade ngalabelut di palih ditu tuh. Seueur sawah. Kami di dina bade milari gaang, jangkrik seueur. Apan penasaran. Di ditu tadi geus teu meunang di nu sawah. Maseuh. Sugan di nu garing mah tuh. Lieur aing memikiran si laing mah. Ari si eta naonan aing nu ngalabeutna si eta nu ngamek. Moal cager kitu. Ting aing nu cager. Dasar aing nu cager belut aing mah neanganna ge. Liang ieu jero sakieu jerona